Bismillahirrahmanirrahim. Syaki nyana teh munajat ka Gusti ya Allah, ya Rabbi, abdi hayang kapanggih jeung setan. Coba Gusti, setan teh musuh Gusti, tapi abdi can pernah neuleuh ka setan. Abdi benci ka setan, sakumaha dikutukna setan ku Gusti, tapi abdi can pernah neuleuh. Pang pang buktikeun coba setan. Lantaran wali atuh diijabah ku Gusti Allah. Hei akik, mana lempang pengkolan aya tangkal kayu gede beringin, moal salah tah. Intinya ya langsung nyana lempang, bener aya. Kaget nya ge ya, si setan tak lain lantaran ieu bungkeleukna kasep kasep. Setan teh kasep make jas biasa. Ya Allah, make jas biasa kasep. Ih, cek dari depan setan teh dina benak hatinya na jore. Setan teh dina benak hatinya na teh pikasieun, tapi mah kasep ganteng setan. Ya Allah ya Rabbi, pan ayo setan make jas makan pohara. Ya Allah ya Rabbi, kadang make BHS. Assalamualaikum, jaksa hakik. Tengah jawab, tengah jawab. Eh, kagetnya ada ge horeng teu kudu disalaman ya setan. Setan, Mana keur naon di istirahat cek lah. Aja setan istirahat. Lain maka jeung istirahat segala, emang kunaon gitu itu, kunaon teu diganggu. Mana itu? Henteu kunanaon cek. Lain atuh pan atuh ke kumaha nya lamun teu ganggu mangke nya bisa ibadah. Teu kudu diganggu nya geus leuwih parah tibatan kula cek nya. Aduh, si Akik yang seuri bae, Masya Allah. Kari. Geus tah, geus kapanggih jeung setan panjang. Ngobrol deui, ai kapanggih deui meunang meunang saminggu kapanggih deui setan. Ai sia itu kunaon atuh teu ganggu itu tuh. Tuh itu tuh teu diganggu kiai itu. Ganggu atuh Gusti ya. Ai nu kamari mah teu kudu diganggu lantaran parah. Teu kudu diganggu ge eta mah geus ngubrus. Ari ieu mah kiai ieu. Kula ngaganggu terus bae ge beurang jeung peuting hese nya nama karena Allah bae. Datang ka kula mun ngadeukeutan nyana panas. Mantap kula geus salah jasa geus lah mending istirahat bae mah ngaganggu. Istirahat ge kula keur mikiran bae bakal dipanggil ku bos ieu, waduh. Ku komandan ge kumaha kula laporanana. Tah jadi setan teh setan aya nu teu ngaganggu lantaran geus dilepaskeun ku nyana. Lantaran teu kudu diganggu cek nyana. Aya anu nyana ge hese. Geus bedang saminggu deui aya warga datang ka nyana. Assalamualaikum ka Kiai Akik. Waalaikumsalam. Kula teh kieu kiai. Tatadina kula muriangan bae kahiji. Nomor kadua kula teh dagang ambruk deui aju kula nazar. Lamun aing sehat jeung aing dagang maju aing nazar deuk sodako ka setan. Teu kira-kira teh nazar. Nya alhamdulillah kiai ti harita teh atuh kula aju awak sehat dagang atuh alhamdulillah. Nah ieu nazar kula sah tante. Eh sia mah boga masalah kos kitu cek kiai teh. Ai urusan sah jeung teu sah mah gampang teh mah jaya kitabna ieu ngan nu jelas mah nu jelas lamun teu dilaksanakeun sok aya mamala sakitu doa. Urusan sah jeung teu sah mah gampang. Jajan nazar maca Kangjeng Nabi ge teu bisa ngarobah. Nazar mah nazar teu bisa ngarobah, bahkan nazar mah dilakukeun ke jelema-jelema anu bakhil. Cak Kangjeng Nabi aya sedekah kudu nazar. Eta mah pelit tuh kos kitu ngaranna. Geus gampang teh mah urusanana. Ngan ieu mah sakieu doang. Lamun teu dilaksanakeun osok aya mamawa. Maka laksanakeun. Tah, kula deuk kalaksanakeun kudu ka saha ieu? Nazar sedekah ka setan. Heueuh nya cek teh. Makana Lah aing munajat deui ka Allah. Munajat deui ka Allah nyana saya akik teh, ya Allah ya Rabbi, aya murid kula boga panazaran deuk sedekah ka setan, sedengkeun can pernah pan ieu pamprok jeung setan. Coba ieu kudu ka mana ieu sedekahna? Abdi hayang jelas. Ilham ti Gusti Allah kaditu deui ka handapeun tangkal kayu dinya panggihan setan. Bener kadinya aya di handapeun beringin nya keur istirahat. Hei setan. C. Kula ieu boga pertanyaan. Pertanyaan naon? Aya warga kula, murid kula nazar deuk sedekah ka setan. Nah, ieu ka saha ieu setan? Cek geuna atuh ai ka kula mah teu kudu disodakohan sebab kula mah rajana. Raja raja. Lamun deuk sodakoh ka anak kula bae cek geuna. Ah, bener. Saha anak? Anak kula mah itu bae tuh nu di pasar, sok ka pasar loba anak kula. Lamun nu sok ngurangan timbangan, ngurangan takaran teh eta anak kula. Hiji. Nomor kedua anak kula eta tah lamun anu di masjid datang pang panderina balik pangheulana eta anak kula. Loba tah anak setan. Geus ka dinya tah lamun nu datang pang panderina ka masjid balik pangheulana eta anak kula. Nomor katilu nu deket pondok pesantren tapi nyana tilok ngaji eta anak kula. Loba teman nu kitu. Di ditu di Lampung di dieu mah eueuh. Di dieu mah ngaraji kabeh. Campur main gaples etik. Bada deui di bulan Ramadan tapi nyana teu puasa eta anak kula. Tah eta bae geus bekeun ka dinya geus cep ngaleungit setan. Tah jadi di aku anak nyana di pasar anu ngurangan timbangan, ngurangan takaran, di aku anak setan. Jelema nu ka masjid pang panderina, kaluar pangheulana eta ge di aku anak setan. Ai kebeneran ustad urang kos kitu. Eta ge ustad anak setan berarti. Anu deket pondok pesantren kemudian nyana tilok ngaji kadinya eta ge anak setan. Anu bulan Ramadan nyana teu puasa eta ge anak setan. Besi bae ke di imah urang anak urang teu puasa. Goblok sia anak setan sia. Bah, anak da seuri bae. Wah, bapak ge setan burung. Aja mah anak da seuri, bapak ge seuri. Aja mah dirangkul urang pasetan-setan bae yuk cek. Masya Allah. Ngaku jaga setan teh di ngaku ka anak-anakna etan tadi. Ya Allah ya Rabb. Tuh batur mah hayang nyaho ka setan lantaran nya nama geus bisa misahkeun diri. Diri teh geus bisa dipisahkeun antara jasad roh. Lantaran geus diatur ku nyana, geus diulik, geus dididik sehingga nyana nganyahokeun lebah-lebahna. Geus nyaho nyana teh bentuk-bentuk setan. Caritakeun ku si Akik setan teh. Nya ketika nyana ceramah, ketika nyana ceramah aya tah. Anu nanya, Kiai, ku nyaritakeun setan-setan bae cek nyana teh pamajikan setan saha? Nya mah tepat-tepat jawabna. Sia diajakeun pamajikan emang aing nikahkeun ya henteu. Aing ngabesan teu diundang ku nyana nikahkeun henteu teu jauh aing ka pamajikanna mah. Ngan aing ka anakna mah nyaho. Aing ka pamajikanna mah teu nyaho sebab teu milu nikahkeun. Tapi aing ka anakna mah nyaho. Emang nyaho, nyaho ti Kangjeng Nabi anak setan teh ngaranana Sidasimun, Sabirun, Tawingun. Tah tepan ti Kangjeng Nabi tah anak-anak setan. Teh, mantak baheula aya ka abah ka dieu jelema nyandung ribut bae. Geus ribut bae nu kolot jeung nu ngora ribut bae. Datang deui ka abah. Cek abah teh aya nyokot cai saember bacakeun dasimun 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 simbreuhkeun ka nu kolot ge. Cager ge. Sebab eta nu nyieun bahaya teh si Dasim. Jadi si Dasim teh osok ngomongan bae ka nu kolot. Ngomong ka nu kolot, ngomong ka nu ngora, ngomong ka nu kolot. Tah, bacakan dasimun, dasimun, dasimun. Sibreuhkeun ka nu kolot. Lamun grek paeh-paeh nya lamun hirup cager. Eta dasimun. Setan dasim eta. Tah, geus bari mah lamun anu kolot dasim sia.